Lada ah. Lada kunaon? Lada terus kumaha eta naon? Seblak. Seblak. Di mana? Di Kataji di ditu tuh kudu tanyung. Di cai itu cai lah. Cai naon ah? Kadang cai itu. Oh, cai. Ka tuh aing mah tah. Nya lada. Ah, ieu cina. Ah, he. Ah. Mana? Nah, mana mah? Kareta cai naon? Cai bak ah. Nah, cai bak. Pan kita cai minum. Jadi cai bak tuh jadi beuteung atuh ah. Sia mah salah wae. Saurna panyenakeun cai. Geus abi cenah cai bak. Ari tosana abi salahkeun. Maksud akang teh cai leueut cai minum. Nah, ka cai bak. Ih, aradan pisan bu adik teh ah. Ya tuh ah, banyak di abi. Ya salah tuh salah mah dia tuh. Nya tujung lah. Tinggal nya. GPL pakai lama. Luat deh, aku rupae ieu. Engol atuh mana tuh mah. Ngatur papan. Ya atuh ah, tah ah. Ieu ah. Bantuan bantuan bantuan. Heuh. Cina. Nah, itu. Ini soang ieu mah. Ieu teh bebek menuju berenang ah, ami ah leueut ke teh. Bisa tinggal tingalieun ieu. Gimana? Adik-adik kunaon nya? Damang teu? Sehat ah. Paingan. Ieu sok tadi kumaha cek awak teh? Kita panyakit si nginumnya. Heeh. Ai cenah. Saya nginum. Am hayang cing nginum lain. Gimana akuarium ke? Anu penting mah itu ah cai. Tos panyanakeun ku abi cai. Atuh cai ge abi memang asak ini ci atah. Tuh ci atah. Ieu teh asak ah. Buatan Jepang teh ah cenah ge ah. Emang cai dibuatnya? Ini buatan Jepang tapi impor tadi heuh. Adik lagi itu dah. Iya. Sebelah ya. Ustaz lah, nyampe sorangan lah nya. Oke. Ayo salah kisah kitu salah. Ya tuh kayak cai nu alus atuh lah beneran. Tuh aya naon teh na naon nya? Na toren jung. Ci asak eta mah jung. Nah cubluk. Oh, ci cubluk jung. Kita panyokotin cai ngaran nguseup atuh. Ah, ieu salah kitu salah nguseup ah. Atuh ngalaung-ngalaung teuing. Atuh lah nguseup. Useup lah. Ah, ah, ah. Kayaknya kamu menang tepung goreng. Repe atuh ah. One eternity later. Duh, ini teh kita sajam ini teh menang deui. Atuh ah. Lah ku hiji-hiji acan can meunang. Ieu teh laukna keur ngetem ah. Ngetem di mana? Angkat cik heula. Cik heula atuh ah nge teh. Harus angkat teh lauk nge teh. Engke teh eumpana bisi CF teh engang. Encan tuh ah kalau atuh encan. Lah jadi potong si Amal atuh enggeun naon tuh geura. Atuh lapor foto ieu atuh mah. Tarik teuing angkat tadi. Geura oh bawa aku dinya. Heeh, si Amal teh nani caram. Si Abi atep heula. Tuh. Iya aya baru. Astagfirullahaladzim. Mana kenur mana ieu? Oh, enak kudu gantian aja. Kenur mana ieu? Pan dua kudu kudu. Jadi potong sama tuh cengeng naon tuh ah. Udah, udah kenur kita menakeun tuh. Pada ge pan ka 20 padak. Ih, atuh piraku. Nah, pira ka ningali? Kira-kira. Perasaan tadi teh. Adik, adik tadi ek useup ya. Piraku. Ek useup adik teh. Anu useup teh kudu tanggung jawab lah. Oh nya. Ya useup mah nya. Useupna. Fitnah. Sok sia. Useupna apa teh useup teh na meuli. Ieu teh useup teh namut aya teh timang memet. Heuh ieu teh hungkul. Seneng ah. Eh? Aduh, cokot cokot cokot.